Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullah wa nafa'ana wa nafa'ani bi'ulumih ila hadratin nabiyil mustafa sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi al-kiram wa ila hadrati jami'i syaihi wa masyaihi syaihi khususan ila hadrati kehijizin zinal abidin ba'azullahi al-ashab jenurasan bina janaya biadimati bin Muhammad amin keji kurtubi jailani Syekh Ibnu Haji Basy Ibni Malik al-Andalusi nafa'una wa nafa'uni bi ulumihim wa karamatihim wa barakatihim syai'ulillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma iftah lana bi futuhil arifin. Allahumma iftah lana bi futuhil arifin. Allahumma iftah lana bi futuhil arifin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillahirrahmanirrahim. Hikmah nomor sabaraha 161. Bismillahirrahmanirrahim. 160. Rubbama dakhala. Bismillahirrahmanirrahim. Mangga urang aos sasarengan. Rubbama dakhala alaika riya'u. Rubbama dakhala riya'u alaika min haitsu la yanzurul khalqu ilaika. Rubbama dakhala terkadang manjing. Tapi lain terkadang ketang. Ruba asup kana fi'il madi sering. Rubbama dakhala sering manjing. Opo arya uria alaika ing atase sira min haitsu la yanzuru saking sakira-kira ora ningali sopo al khalqu makhluk ilaika maring sira. Salajengna istisrapuka an ya'lamal khalqu bi khususiyatika dalilun ala adami sidqika fi ubudiyatika. Istisrapuka utawi ngeprih ngamulyakane sira an ya'lama ing yen taweruh sapa al khalqu makhluk bi khususiyatika kalawan khususiyat sira iku dalilun kang nuduhaken ala adami sidqika ing atase sepine bener sira fi ubudiyatika ing dalem sifat kahambaan sira. Salajengna ghaib nadhrul khalqi ilaika binadhrillahi ilaika wa ghaib an ikbalihim alaika bisuhudi ikbalihi alaika. Ghaib ngilangaken sira nadhrul khalqi
ing paningaline makhluk. Nadrol kholqi ing paningaline makhluk. Ilaika maring siro binadrillahi kalawan ningaline Allah. Ilaika maring siro wa goyib lan ngilangaken siro an ikbalihim saking madepe ieu kholqi alaika ing atase sira bisuhudi ikbalihi kalawan nyakseni madepe Allah alaika ing atase sira. Salajengna man arafal haqqa syahidahu fi kulli syai'in wa man fana bihi goba an kulli syai'in wa man ahabbahu lam yu'thir alaihi syai'an. Man utawi sapa wong iku aropa makrifat ieu si man al haqqa ing Allah kang maha bener. Syahida maka nyakseni ieu man hu ing ieu al haq fi kulli syai'in ing dalam saban-saban perkara sawiji. Wa man lan utawi sapa wong iku fania fana ieu si man bihi kalawan al haq goba maka ilang ieu si man an kulli syai'in saking saban-saban perkara sawiji. Wa man ahabba lawaman lan utawi sapa wong iku ahabba demen ieu si man hu ing Allah lam yu'thir maka ora milih ieu si man alaihi ing atase Allah syai'an ing perkara sawiji. Bismillahirrahmanirrahim. Surahna pas paling mana? Pas di dirinya pas hadun nafsi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah pada siang hari ini dalam kondisi haus dan lapar kita dipertemukan normal hari kerpuasa lapar normal teh normal kerpuasa haus normal teh normal nutu normal mah batur lapar imam wareg berarti itu puasa hari gitu mah sim kuring teh masih mana lelemutan teh da karak beunta biasa lagi jam sakit peureum kene ieu jam 8 jam 10 kudu tos beunta. Alhamdulillah pada kesempatan kali ini kita bisa dipertemukan dalam kondisi sehat wal afiat. Di mana ngamimitiana atunya nya. Pada kesempatan kali ini saya dipaksa jeung kapaksa kudu diajar ngiringan tabaruk kana kitab Al-Hikam. Bukan berarti saya bisa, bukan berarti saya mampu. Saya duduk di depan ibu-ibu, bapak-bapak semuanya sambil memegang mic ini bukan karena saya pengetahuannya lebih luas, bukan karena saya ngajinya lebih bisa, tetapi ini karena hanya semata-mata menjalankan perintah. Kapaksa kudu jadi guru. Saya husnudzon ibu bapak yang hadir di sini mungkin pengalamannya, bukan mungkin, pasti pengalamannya lebih luas daripada saya yang bodoh. Wawasannya lebih luas daripada saya yang masih hina ini.
Adapun kesediaan ibu bapak duduk di bawah sambil mendengarkan saya yang bodoh ini, itu bentuk ketawaduan yang Allah berikan kepada ibu bapak semuanya. Mudah-mudahan ibu bapak nu ngadangukeun kana penjelasan simkuring kerasa ngahampunten, pasti dina luhut komo dina surah pasti loba anu naon ngaranna teu sesuai jeung semestina. Maklum ngaranna ge budak dianggap we mah budak keneh keur cacahan. Jelema keur diajar ngawangkong rek bener rek henteu aya benerna syukur. Lamun aya loba salahna mohon diampuni. Kerasa ngahapunten pami lepatna. Pasti yang hadir di sini ngaji kitab hikam pan judul nama. Eta ngaji kitab hikam. Da lain kitab anu hampang kitab hikam teh. Kitab anu seuseut anu heuat, malah mah di sebagian pesantren kasebutna kitab hikam mah kitab wali. Rek naon ngaji kitab hikam kok sarek jadi wali sih ya. Itu nyebutna teh. Tetapi maka saya husnudzon ibu bapak yang mau belajar kitab ini tabaruk menggali hikmah-hikmah yang terkandung dalam kitab Al-Hikam ini. Saya yakin ibu bapak sudah lebih mengkaji dulu kitab-kitab dasar yang berkaitan dengan ilmu tasawuf. Husnudzon saya ibu bapak sudah pernah mengkaji minimal Nasoihul Ibad, minimal pernah ngaji Sulam Taufik. Najan teu tamat oge nu penting pernah we lah. Ngaji Ihya, ngaji Ittihab Sadatul Muttaqin, ya minimal pernah ngadenge atuh najan teu tamat oge. Maka dari itu jika nanti dalam penjelasan saya ada yang salah dan ibu bapak mau berkeinginan untuk membetulkan, jangan sungkan-sungkan. Salah tadi kitu teh surahna lain kitu kudu nama kerasa ngalereskeun. Wah, kudu ada. Ini makan niat nage nawaitu ta'allum wa ta'lim. Kita itu saya di sini bukan berniat untuk mengajari, tetapi untuk sama-sama belajar. Ibu bapak belajar mendengarkan saya yang bodoh, saya belajar berbicara di depan orang banyak. Dan ngagebeg atuh ngawangkong di hareupeun loba jelema teh. Komo keur ngamimitian mangahodod keluar kesang pada kesang tiis. Keur ngamimitian diajar ngawangkong di hareupeun jelema loba anu umurna teh lebih sepuh daripada simkuring. Ngahodhodan lagi 4 peuting atuh. Mulai ngamimitian ngaji hikam teh 4 poe ka hareup ngahodhodang geus ti 4 poe ka tukang ari ngawangkong naon atuh nyangkenya da ari hikmah mah hikamah kunaon make ku pangresa uama make ngeunaheun ku Kang Haji mah enakeun. Beliau semua itu sudah mengalami yang namanya asam manis kehidupan, pahitna senangna kahirupan geus di alaman. Ari urang umur morak keneh pengalaman tepati bisa kudu ngawangkong hikam. Da dina awak urangna can aya naonan, can aya hikmahna, can aya hikaman. Jadi ngaguluyur we ari nunggu tos sarerepuh mah beda jeung nu anyar, nu ngarola keneh rek ngawangkongkeun naon rek ngawangkongkeun pengalaman tepati loba. Itulah kita manusia muda. Tapi semoga dari apa yang saya bicarakan mudah-mudahan we aya benerna meureun moal tina 100 kata nu diomongkeun teh moal kabeh 100 na salah aya we sugan aya nu hiji dua anu benerna mah. Bismillahirrahmanirrahim. Yang diawali dari dulu dengan perkenalan. Saya oleh orang tua itu diberikan nama Aib. Lahir kurang lebih 30 tahun yang lalu di satu kampung yang sangat gersang bernama Kampung Baru, Desa Kampung Baru, Kecamatan Pamarayan, Kabupaten Serang, Provinsi Banten. Jadi orang kulon, entah kampura, bisi kata-katana, bahasa Sundana bebeletrukan, maklumlah di ditu pan. Ngomongkeun sangu ge lain sangu tapi kejo. Hampura nya bilih aya kata-kata sok kaceplosan etana simkuring nyuhunkeun dihapunten. Tuh kami aib jadi lamun panggih ibu bapak sareng simkuring di mana we tong sungkan. Pada reka mana ib? Mampir atuh ka dieu muhun. Reka mana ib?
Mun sombong gitu tong sungkan sapa we teu kudu make kang lah ngaran we sim kuring mah diajar keneh lain ajengan lain ustad. Nikah sim kuring sareng putri pangarsa ua teh nuka putra pangarsa ua nuka 5 rai Kang Haji nuka 4 namina teh Dewi kirang lebih nikah seberapa tahun ka tukang tanya 7 tahun ka tukang. Nikah pada tahun 2015 sebulan setelah almarhum pangarsa ua wafat. Jadi sim kuring mah begitu bade nikah teh ditungkulan langsung ku ua. Sasi Oktober 2015 kaping 10 sasi Oktober hitbah. Begitu kaping 20 akad kaping 20 Desember sebulan sebelum itu ua wafat ngalih tempat. Gaduh murang kali hiji pamega gaduh murang kali hiji nu kedahna 2 nu pertama kaguguran. Riwayat pendidikan pernah diajar ngaheurinan kobong teh hiji ngaheurinan lah lain mas antren ngaheurinan kobong pernah diajar ngaheurinan kobong lamina di dieu di Nagrog ti 2005 ti lulus SD 2005-2008 sanawiyah 2008-2011 aliyah. Begitu 2012 saya sempat keluar ngaheurinan kobong nu sejen pernah di Cikande 2012 dugi ke 2015 dan beberapa pesantren yang lain ya kurang lebih ada 5 pesantren. Saya menikah di usia 22 tahun setengah. Meujeunna resep keneh ulin ieu geus kudu kawin cicing ngajedog di imah. Da umur 22 tahun teh pan meujeunna jeung lalaki mah meujeunna aja lingher. Meujeunna linghas. Ari ieu dipaksa kudu cicing. Ari pengalaman kurang ilmu can pati loba dipaksa cicing. Itu mentak hampura bilih surahna pasti loba salahna sabab mas antren lagi tepati lila. Komo ngaran ngaji hikam dalam on kudu diomongkeun hikam urang macan pernah pinuh kunaon make wani atuh kapaksa cek tadi oge kapaksa. Nah gitulah riwayat pendidikan secara formal sim kuring nembe lulus S1 tahun kamari di Universitas Muhammadiyah Sukabumi ambil jurusan pendidikan matematika. Rada nyambung sebenarnya ongkos santri, tapi kuliahnya jurusan matematika panggilna teh jeung kalkulus, diferensial. Naon ieu curang teh biasa dipanggil di kobong manggilna Jaidun Doroba Bakron, ari ieu manggil X pangkat Y pangkat 2. Ongkokeun naon. Tapi kan baiklah KBG ilmu Allah. KBG ilmu Allah. Aya korelasi antara yang ilmu yang dipelajari di kampus dan di pesantren tetap ada korelasinya. Udah. Terus sekelumit tentang riwayat pendidikan lah. Mari kita masuk belajar pada kitab Al-Hikam hikmah nomor 160. Bismillahirrahmanirrahim. Hadzun nafsi fil maksiyati zahirun jaliyun wa hadzuha fi ta'ati batinun khafiyun wa mudawatu ma yahfa bun ilajuhu. Sebelum kita masuk ke hikmahnya, saya mau bertanya terlebih dahulu. Ada orang yang sehat? Ada. Ada juga orang yang sakit. Ada. Sekarang banyak orang yang sedang terdampar di rumah sakit, gering gara-gara cicing di rumah sakit, nginep di rumah sakit gara-gara naon tah? Resep cicing di rumah sakit gara-gara gering. Orang yang sakit itu ada sakit yang biasa, ada penyakit yang biasa. Mana penyakit nu biasa? Tunuh penyakit teh. Ngantuk penyakit, perut terlalu kenyang penyakit, kadodet kulit keluar getih, pedah kaca non ngaranna pedah kulit antel jeung pernah antel jeung bedog
keluar getih, penyakit lain. Penyakit, mocor getih. Atawa tidak gor, budak ningan karak diajar leumpang. Ari budak ari kolot nah yang budak teh bisa leumpang. Ari budak nah ayo dilepaskeun, celegur deui benyol. Penyakit. Aya penyakit nu jelas nu katempo. Mana penyakit nu katempo sepertinya tadi teh ya. Nu nampak gering rieut sirah, osok gering rieut sirah, gering lapar, osok. Ada juga penyakit itu penyakit yang naon teh penyakit dalam istilahna teh dina ilmu kedokteran internis, penyakit bagian dalam. Ari awak nama jag-jag tapi ketempona muyung, kunaon make muyung, paru-paruna geus teu berfungsina teu pati normal. Aya oge jelema awak nama jag-jag tetapi naon ngaranna jantungna geus dagdigdug. Wah, geus teu normal. Aya jelema awakna mah secara fisik masih sehat tetapi empeduna sudah tidak bisa berfungsi. Aya nu kitu? Cing kira-kira penyakit nu teu katempo nu bagian dalam. Jeung penyakit anu luar nu katempo ku panon. Panon naon ngaranna nanahan, bisul, penyakit pan teh. Anu pernah bisul tadi dieu. Katempo, gampang ngubara cing. Kira-kira lebih susah mana mengobati penyakit yang terlihat dibandingkan mengobati penyakit yang tidak terlihat? Mana yang mudah untuk disehatkan kembali? Yang terlihat. Mana yang susah? Yang tidak terlihat. Bahkan biayana penyakit nu bagian dalam biayana sering menghabiskan biaya yang sangat banyak. Betul? Jelema gering jantung supaya jantungna normal dipasang ring. Dina jantungna teh dipasang cincin. Masang cincin, masang ring dina jantung supaya ngajaga jantungna berdetakna normal. Itu tidak kurang dari 100 juta. Teu pira gara-gara jantungna teu naon? Teu normal. Bandingkeun jeung jelema anu bisul, sarua penyakit. Ngan ari ngubaran anu katempo mah lebih gampang daripada ngubaran anu teu katempo. Itu kalau kaitannya dengan penyakit. Bagaimana kalau sekarang dikaitkan dengan salik? Orang yang sedang melakukan perjalanan ruh kepada Allah, ayyuhas salik. Orang yang melakukan perjalanan kepada Allah dalam realitanya, dalam treknya ngalakukeun suluk teh lain hal gampang. Bukan hal mudah. Sering mengalami hambatan-hambatan yang di luar prediksi, di luar dugaan. Mana di antara hambatan anu sok ngaganggu kana wusulna salik kanu jadi robna? Di antara penyakitna teh nyaeta nafsu. Pandina Sirajul Talibin Sarah Minhajul Abidin disebutkeun bahwa penghalang awaik, penghalang manusia beribadah kepada Allah itu ada 4. Ada berapa? 4. Hiji dirina sorangan, nafsu. Nu kadua dunia. Hiji dirina sorangan, nafsu. Nu kadua dunia, masih wallah. Nu katilu setan. Hiji di teh naonnya? Sababil jahli. Dunia, nafsu, setan. Hiji di teh naon? Poho tadi dina Sirajul Talibin. Aya 4. Mana nu paling luar biasa sering ngaganggu kana kasalik
bukan setan, bukan benda nu sering ngaganggu kana usulna salih kanu jadi robna teh nyaeta nafsu diri pribadina sorangan. Mana buktina? Bulan puasa we pancek keterangan dina bulan puasa setan dikumaha dibelenggu dialungkeun ka jero lautan ka samudra Hindia ka lautan dalam kan kitu cek keterangan anak. Tapi dina buktina aya teu dina bulan puasa jelema nu teu puasa balatak da koma lain baheula mah nya lain nu teu puasa teh kapungkur nu berapa tahun ke belakang nu teu puasa teh nu di kota hungkul nu di kota ayeuna mah nu teu puasa teh lain nu di kota nu di lemur. Bahasa tahun 2011 2012 bahasa simkuring sok bolak-balik ke Tanah Abang bantosan sepuh sok belanja pan ka pasar grosir Metro Tanah Abang PGMTA lantai 3 blok C los sabaraha ningan da eta lamun jam 11 beurang teh wanci kieu tukang baso jojong tukang pecel jojong ari urang belanja make peci Paji bade baso bawa macam orang bulan puasa nawaran pilih bade ieu mah bukti ayeuna mah nu teu puasa teh lain nu di kota hungkul tapi nu di mana di lemur ka warung kopi isuk-isuk nu di pasar di warung kopi tapi da beungar henteu eta teh nu dagang di bulan puasa kadaharan dina bulan puasa teh beungar henteu panyakitan heueuh eta teh panjang ting. Nafsu kebendaan sesama manusia dan setan tah ningan. Nafsu kebendaan sesama manusia dan setan awaik teh. Nu paling dominan, nu paling sering ngaganggu nyaeta nafsu. Nah, maka sahur musannif Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari hadzun nafsi fil maksiyati dzahirun jaliyun. Hadzun nafsi bagian nafsu pil maksiati pada saat melakukan maksiat zahirun jaliyun jelas pisan katempokna nampak sangat nampak dengan jelas lamun jelema mabok sangat terlihat bahwa nafsunya itu ikut serta nate katempok diiringi ku nafsu nak teh. Nafsu pada saat seorang manusia melakukan maksiat maka bagiannya itu jelas katempo kunaon make si eta mabok nafsu kunaon make si eta zina nafsu. Jadi keikutsertaan nafsu pada saat melakukan maksiat sangat jelas terlihatnya. Kumaha tuh supaya jelema teh teu mabok deui? Ulah sok ngadeukeutan jelema anu sok mabok. Jelema mabok teh kulantaran deukeut ka anu sok mabok. Jelema zina teh kulantaran sok deukeut jeung jelema anu beuki zina. Kumaha carana supaya stopna? Gampang. Lamun jelema biasa mabok, pedah aya sing ari jelema mabok biasana sorangan atau lobaan? Lobaan, mabok sorangan asa teu rame. Pan makin loba nu mabokna, makin loba rekana, makin loba partnerna, makin seru pan dina maksiat mah. Manya lamun jelema mabok sorangan da teu seru. Main PS we sorangan atulah. Contoh sederhanana main PS sorangan ngalawan komputer rame teu. Henteu coba lamun main PS-na jeung babaturan. Wah, labok saya cek aing oge ulah make eta babal. Pan sia ku aing teh eles ya. Puguh katempokna. Bagian nafsu dina naon mah dina maksiat. Untuk mengobatinya itu mudah. Kalau orang biasa melakukan maksiatnya itu mabok dan biasanya orang mabok itu bersama dengan orang lain, supaya stop mabokna ulah deket-deket jeung nu sok mabok. Jelema sok zina, jelema sok zina teh kulantaran sok deket jeung jelema nu beuki zina. Bergaulna jeung jelema nu beuki naon ngaranna beuki zina. Maka cara nyetopna gampang, tong sok deket, tong ngadeukeutan deui jelema anu sok zina. Mudah. Sabab kunaon eta mah katempo panyakit nafsuna teh katempo. Mana deui contoh sederhanana. Mabok jelema sok ngarokok. Teuh.
Kunaon make jelema sok ngarokok sabab biasana deket jeung jelema anu sok ngarokok. Da jelema anu ngarokok teh mimitina mah henteu. Bener teu? Bapak nu tadi nu sok ngarokok tadina resep ngarokok teu? Henteu. Kunaon ngan ayeuna mah jadi resep? Gara-gara deket jeung jelema anu sok ngarokok tadina mah tah cobaan aya teh sabatang. Gratis ieu mah gratis. Teu kudu mayar. Amual urang mah bisa kecanduan can bisa meulina nyobaan we gratis ieu mah. Menang naon ngaranna menang ngajikeun keur peuting ngajikeun di nu maot dibere udud tah aya 3 bungkus jeung maneh teh sabungkus supaya terame atuh mah nya urang udud sorangan ari maneh henteu. Ari urang ngarokok ari maneh henteu siga naon ngaranna siga nyamuk di baygonana tuh kitu mah. Oge nyobaan. Lila kali lapan jadi kumaha tah? Heueuh nya ngeunahnya udud teh nya. Nu tadi nama sok dibere jadi kapaksa kudu kumaha meuli. Maka untuk mengobatinya kalau bagian nafsu dalam maksiat itu jelas untuk menstop nafsu untuk melakukan maksiat jangan dekati orang yang suka melakukan maksiat. Nu hese mana wahadzuha pitoati batinun khopiyun wahadzuha jeung ari bagiana nafsu pitoati pada saat manusia salik melakukan taat batinun khopiyun itu sangat batinun tidak terlihat khopiyun samar sekali. Jadi jangan dikira nafsu ikut serta dalam makhluk dalam diri seorang salik itu bukan hanya pada saat dia melakukan maksiat. Sering terjadi pada saat salik melakukan taat pun nafsu ambil bagian ikut serta. Mana contoh cing hari berjamaah di masjid alus goreng. Halus. Ibadah diparentahkeun ku Gusti Allah aloba anjuranana obah. Maksakeun awak ngagidig ti imah ka masjid, berangkat dari rumah ke masjid. Begitu datang ke masjid kunaon maneh make dae ka masjid. Ibadah bebal mumpung keur bulan puasa. Tapi kadang-kadang dina hate ge sok aya sugan we lamun aing ka masjid teh katempo ku calon mitoha. Sugan we lamun aing ka masjid ge katempo ku saha? Ku calon pamajikan. Jadi beuki daekeun ka urang. Nian calon salaki aing teh getol ka masjidna. Sok aya perasaan samodel kitu. Nu kusim kuring sering ka alaman mah kieu nalika sim kuring angkat ka masjid tah eta teh ting sahan nu ngamimitianana ting sahan nu sok ngamimitianana begitu lamun beres ti masjid teh begitu rek balik ka imah sendal teh geus sok aya ku santri disimpen dina tangga dibalikeun supaya tinggal make. Nu tadina kurang teh geus disimpen di handap di belah dia diluareun cai diluareun kula arider begitu rek balik sendal teh geus aya di mana dina tangga tinggal make tinggal leumpang. Begitu hiji waktu sim kuring ke masjid terus rek balik sendal teh eueuh nu ngarobah ka mananya bawa santri teh geus tepat tinggal hormat ka dewek. Lamun ajengan ustad di imahna biasa nasok dimumule kuno jadi masyarakat nah dihormat kuno jadi masyarakat nah kuno jadi santri nah kuno jadi wargana. Pada saat mereka kurang menghormati kita lalu dalam hati kita ada rasa ingin dimuliakan, ada rasa ingin dihormati, ada rasa ingin diagungkeun, berarti urang teh keur boga panyakitan hatena teh. Katempo teu eta berarti nafsu ikut ambil bagian cek nafsu teh kudu nama maneh teh dimuliakeun pan sia teh jelema mulia kudu nama maneh teh diagungkeun pan maneh teh jelema agung. Masantren dilaku jelema di
diceceleh banyak gitu patut. Coba, berarti dalam taat pun nafsu itu ikut serta tidak? Ikut serta, ada bagiannya tersendiri? Ada. Tetapi bagian nafsu pada saat salik melakukan taat itu samar-samar teka tempo. Padahal mah manehna teu pipilueun. Cek nafsu teh, ayo atuh si teh kudu aya rasa ingin dimuliakeun. Komo lamun da paling sebenarnya mah sim kuring mah paling teresep lamun santri teh nya begitu sim kuring lewat caricing gitu tah. Bagus siga nempu babi lewat sih urang teh. Ngan teh ya alus gitu alus. Da kebiasaan di mana eta teh kebiasaan pesantren Pajawaan gitu. Lamun ningali dewan keluarga teh sok ngaranna caricing. Ngan sakapeung mah sok rada geuleuh gitu tah. Ieu teh aing teh dianggap jelema mulia atau dianggap babi nya ci urang teh nya. Sok aya naha teh. Kadang ya kitu teh tadi. Kadang oge sok aya timbul perasaan. Lamun nalika sim kuring leumpang der santri nu kuduna biasana nempo santri teh cicing. Ieu santri leumpang. Si teh babal teh di hareupeun maneh teh guru maneh si teh. Ngajedog atuh si teh. Tah sok aya penyakit eta teh penyakit. Normal tuh gitu, normal. Ngan dari sisi etama normal, ngan lamun dari sisi tasawuf itu nggak normal. Itu penyakit, harus di bumi hanguskan, kudu dileungitkeun. Sok maksiat, nafsu ikut ambil bagian. Pada saat taat, nafsu juga ikut ambil bagian. Tetapi bagian yang diambil nafsu pada saat salik melakukan maksiat katempo jelas pisan, tetapi pada saat salik itu melakukan taat nafsu ikut serta, tetapi bagian yang diambil oleh nafsu itu tidak jelas. Dua nana penyakit, dua nana ngahalangan, dua nana bisa menjadi penyebab putusnya hubungan antara makhluk salik jeung nu jadi kholikna. Kumaha atuh? Dua nana berarti kudu dipiara atau kudu diubaran? Diubaran. Wa mudawatu mayah pa sobun ilajuhu. Wa mudawatu mayah pa ari ngubaran panyakit. Yah pa anu teka tempo sobun ilajuhu hese ngubaranana. Ngubaran jelema anu bisul jeung jelema anu boga penyakit jantung, mana nu leuwih hese? Penyakit jantung kitu ge dina penyakit hate. Ngubaran ngaleungitkeun perasaan hayang dimuliakeun ku batur lebih hese daripada ngaleungitkeun ngaeureunnan maksiat. Diulang. Ngubaran supaya teboga perasaan hayang dimuliakeun ku batur, di ugung-ugung ku batur lebih hese daripada ngaeureunnan maksiat. Kunaon make hese sabab teu katempo. Kunaon make kudu boga guru mursid, kunaon make kudu ngamalkeun toriko, sabab eta mah penyakitna penyakit internis. Penyakit bagian dalam nu teu katempo ku jelema sejen, bisa karasakeun aku awak sorangan. Nu ngarasakeun awak sorangan maka nu bisa ngubarana ge awak sorangan. Nah, ya pas naon ngaranna mungkin nu cek nu hadirin di handap ieu aing teh ajengan di imah mah, aing teh ustad di lemur mah. Naon aing make kudu ngaji di handap ieu bareng jeung santri budak leutik. Der bari teh diberian meja sagala. Coba dititah kaluhur atuh kaluhur ari hayang mah dieu. Pan aya pastilah adalah satu. Aya we hiji nu kitu teh. Normal? Normal. Da geus biasa dimuliakeun. An penyakit eta teh da moal kanyaon, sim kuring moal apal nu mana da lain dukun atuh urang teh. Nu mana nu boga aya perasaan hayang dikahareupeun, cicing dihareup bebarengan di dieu. Saya nggak tahu, karena itu adalah penyakit bagian dalam. Sedangkan penyakit yang tidak terlihat mengobatinya susah. Maka cara ngubaranana kudu lain ku batur tetapi ku awakna sorangan, dan nu ngarasakeun age awak sorangan.
mantak kudu tiap beres salat dikir la ilaha illallah keur ngubaran mantak beres salat la ilaha illallah la ilaha illallah 165 kali minimal teh eta teh keur naon keur ngubaran keur naon keur terapi naon terapi ngaleungitkeun panyakit hayang dimuliakeun terapi ngaleungitkeun panyakit hayang diagungkeun terapi ngaleungitkeun panyakit hayang diugung-ugung da urang teh sok hayangna dimuliakeun aya we jelema nu ngahinakeun ka urang pabal sia diadu jeung dewek pan kitu urang mah ajar maka mengobati yang tak terlihat itu lebih susah dibandingkan mengobati penyakit yang terlihat. Terus rubbama dakhala riya'u alaika min haitsu la yanzurul khalqu ilaika. Mana tadi disebutkan bahwa mengobati penyakit yang tidak terlihat itu lebih susah dibandingkan mengobati penyakit yang terlihat. Mana di antara penyakit hate anu kaalaman anu sering kaalaman ku makhluk ku salik loba sombong aing lebih hebat aing lebih mulia aing lebih nyaho takabur atawa hayang katempo ku batur deuleu atuh dewek tempo atuh aing emaknya awak gagah banget ganteng duit loba patang-tang pateng-teng lihat dong aku atau contoh dina sapopoe mah awewe geulis wajar teu wajar lamun lalaki awewe kasep karak teu wajar teh mah awewe geulis da lamun reka luar ti imah teh dangdan heula pan lin dangdan make make up kadang mah setengah jam komo lamun reka undangan kunaon make dangdan kunaon make dangdan cing kira-kira lamun awewe dangdan reka luar imah tujuanna teh hayang teu ditempo ku batur hayang ditempo ku batur beres dangdan teh pan komo lamun ka undangan tempo atuh aing pan aing teh geulis babaho sok ngaku awewe lamun maneh awewe ngarasa geulis der ditempokeun ku lalaki bungah sedih bungah tuh cenah awewe geulis bari manehna sadar bahwa manehna teh geulis der datang ka hiji tempat ditempokeun ku lalaki sampai ka lalaki teh hokcai kieu pan awewe teh anjir aing teh bener geulis bahwa Imam Al-Ghazali dina kitab Minhajul Abidin nyebutkeun bahwa langkah-langkah setan mengganggu ka makhluk ada 7. Ada berapa? 7 langkah. Makaidus syaiton atau mukhoda'atus syaiton. Ada 7 langkah. Mana nu kahiji? Nahyun, nyegah. Ngong adan lohor Allahu Akbar kadenge. Dijawab Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah. Ari hate kecil urang, sisi baik diri kita pada saat kita mendengar adzan, hayangna mah ka mana? Sigana nikmat ya lamun mangkat ka mana? Ka masjid. Karak ge beres Allahu Akbar la ilaha illallah beres iqomah. Lah ka masjid Tapi karak rek ini setan teh ngaharewos rek naon si teh ka masjid. Rek salat. Wah, salat wae kudu di masjid geus we di imah. Atuh beda atuh salat di masjid jeung di imah mah. Rek naon ka masjid geus we lah naon salat cicing we di imah cicing engke salat mah bisa.
Setan teh pan pertarungan antara sisi baik dan sisi buruk urang teh kitu tah. Cek setan teh ngaharewas ulah salat jeung naon saya teh salat beungar henteu gagah moal geus cicing we sare teruskeun sare. Jelema nu sadar moal urang marek tetep salat, moal urang marek tetep ka masjid sabab urang teh hamba. Ari hamba mah kudu kumaha kholikna. Cek Gusti Allah urang diparentah salat mah nya aya hamba mah henteu nuturkeun kanu jadi kholikna. Atuh gae cek setan teh. Eleh eta setan teh. Babal teh bagus jurus pertama aing lewat. Begitu dilarang ku setan, urang tetep mangkat. Da komo lamun udang subuh atuh pan. Begitu hudang teh dangeunana mah sare teh beres salat subuh, beres sahur, beres ngudu ngadenge adan subuh hayang teh indit ka masjid. Teu mendingan ngagoler langsung. Cek setan teh geus saya sare tong ka masjid lah. Alus mah tong salat acan lah. Cek setan teh moal urang rek tetep salat. Cek setan teh eleh euy. Gaya tuh rek salat mah salat. Ketika kita lepas dari halangan setan yang pertama pada saat membisikkan larangan kita melakukan taat der indit ka cai wudu. Begitu rek wudu mangkat ka masjid salat berjamaah di masjid baru setan datang lagi datang deui ulah kadinya beres salat beres wudu karak ge make baju koko make sorban make peci jol deui setan datang rek mana sih ya ke masjid rek salat berjamaah awal waktu di masjid lah kudu ting awal di masjid engke we atuh salat lohor mah jam 2 ge bisa jam setengah 3 ge bisa keneh bahkan jam 3 kurang ge bisa keneh. Setan datang kepada kita kedua kali dengan membawa jurus yang kedua yaitu mengulur-ulur waktu. Engke we salat mah salat lohor mah naon make kudu gancang-gancang ting koros rek jadi wali make kudu jam 12 lah engke we jam 2 engke we jam 1 ge loba teh jelema nu kitu kan nu tungtungna rek ke masjid alah engke lah jam 1 lah geus datang jam 1 bari muka HP cek rek salat geus jam 1 teruskeun eta scroll TikTok ngeunah keneh eta engke we jam 2 beres teh jam 2 datang rek salat engke jam 3 ge da bisa keneh atuh loba jelema nu kitu loba nu jelema nu kajebak ku taswibna setan loba bahkan di antara nu kitu teh simkuring sering eleh ku taswib hiji nahyun nu kadua taswib nu katilu takjil lain takjil dahar lain takjil kolak lain takjil tina ajala yu ajilu takjilan naon takjil ngagera-gera datang begitu orang beres wudu beres make koko mangkat ka masjid berjamaah bareng jeung imam begitu beres salam Assalamualaikum warahmatullahi Assalamualaikum warahmatullahi ari kahayang mangilu naon heula tah wiridan astagfirullahaladzim li wali walidayya wali ashabi lukukil wajibati Allah terus wiridan ti awal sampai ka tungtung karak ge beres salam Assalamualaikum warahmatullahi Assalamualaikum warahmatullahi hayo geura balik pan bieu karak beres salat geus bageura sakitu oge daek ka masjid berjamaah geus alus make kudu diteruskeun kana sagala dikir geus engke we dikir mah itu pagawean loba keneh itu video can diedit itu wah macam-macam diingetkeun ku setan teh itu urusan can beres ilah itulah naon lah supaya geura-geura balik di mana masjid bahkan keur salatna oge tah hebat luar biasana salat. Pada saat kita sholat, kita bisa mengingat apa yang kita lupa di luar waktu sholat. Urang boga duit 100.000 deui, poho nendeuna di mananya. Di tangan diinget-inget teh moal kapanggih. Inget-inget keur sholat, hebatna sholat tah. Allahu Akbar. Da sholat teh lain inget ka Gusti di mananya bebal teh duit 100.000 deui. Komo lamun jelema nu beuki ngarokok mah ka mananya kudu disabatang di eta bungkusna. Aduh aing.
tak inget ke salat, ayo geura eta bereskeun salatna ulah lila teuing, itu urusan can beres, pagawean loba keneh geura bereskeun, tong dilila-lila lah sok bager maneh. Setan ngageura-geura supaya urang ngabereskeun naon tah? Taat, salat, apapun non ngaranna taatna, maca Quran. Da maca Quran muka HP setengah jam kieu we manteng. Tapi lamun maca Quran karake menang opat lemar atau opat kaca, hayo loba keneh bulan puasa nagih lila keneh. Ulah waka rajin-rajin engke we. Ulah sok hayang hatam memeh usuh. Loba keneh. Engke we eta scroll di TikTokna scroll di teruskeun. Bener teu? Takjil. Loba jelema anu eleh ku takjil? Loba. 3 nu kaopat, langkah setan ngaganggu manusia teh nyaeta untuk kana ria heula ngagungkeun urang. Begitu kita bisa melewati rintangan pertama nahyuna setan, bisa melewati rintangan kedua ditaswib ku setan, bisa melewati rintangan ketiga takjilna setan. Setan teh ngaharewos deui datang. Maneh mah hebat. Bagus euy, moal aya siga jelema siga maneh rajina. Setan ngusrukeun urang supaya urang teh bangga atas apa yang kita sudah lakukan, atas apa yang sudah kita kerjakan. Hebat sih teh. Daek maca Quran, daek ngaji, bejakeun atuh ka jelema nyieun status salat subuh dulu guys 2 rakaat biar gak bego. Wah, bejakeun ka jelema supaya jelema sejen teh nyahoun maneh teh geus ngalakukeun hiji taat. Pan alus meureun nyebarkeun kabagusan teh supaya batur nyaho teh supaya batur nyaho yen maneh teh pernah geus ngalakukeun kealusan, itu kan baik. Hayo coba sebarkan, kamu kan itu manusia mulia. Musuhkan orang kadinya supaya amaliyah kita itu diketahui oleh orang lain. Bejakeun ka jelema loba, maneh teh hebat, maneh teh gagah, maneh teh rajin. Nyeun status. Da sok maneh nyeun status. Kalian semua ibu bapak nyeun status. Hayang ditempo atau teu ditempo? Makin loba nu nempo, makin bunga makin sedih. Bunga bagus status aing nu nontonna loba euy. Tada status we kuat nu nontonna 1.500 ibarat status Facebook we hayo sigana teh. Kan aya panjelema kontakna 1.500 sekali nyeun status teh nu nontonna 1.700. Itulah kusrukeun bejakeun ka jelema supaya amaliyah maneh teh kanyahoan pan mah alus meureun maneh ngabejakeun kalusan teh ke batur bisa nuturkeun. Heueuh nya bener. Karak gerek nyeun status rek naon aing ngabeja-bejakeun kealusan urang. Buat apa saya mempopulerkan, saya menyebarluaskan apa yang saya lakukan? Toh nggak ada manfaatnya. Orang yang suka tidak berubah menjadi, orang yang benci tidak akan berubah menjadi suka, orang yang suka tidak akan tambah suka. Buat apa amalia saya diketahui oleh orang lain? Cukuplah Allah yang tahu akan apa yang saya sudah kerjakan. Lah jeung naon ceuk setan teh eleh di wae ieu bisaan ieu titah nyeun status teu nyeun status titah naon henteu. Wah begitu lepas tina godaan nu kaopat, godaan kaopat supaya ngabejakeun amaliyah dikusrukeun kana ujub. Naon ujub? Bangga diri. Maneh teh hebat, maneh teh gagah. Da batur mah jam sakieu teh can beunta, maneh mah geus bisa tahajud. Batur mah loba nu teu puasa, maneh mah puasa, hebat sih teh euy. Dijawab ku jelema anu sadar mah nu bisa bahwa naon nu sadar bahwa eta teh gangguan tina setan. Lah jeung naon, rek kunaon make kudu bangga. Kenapa saya harus bangga terhadap amaliyah yang saya kerjakan? Toh sebetulnya saya bisa melakukan berjamaah, bisa melakukan mau membaca Quran. Bukan saya yang hebat itu Allah.
karena Allah memberikan takdir kepada saya untuk melakukan taat ini. Andai kata Allah tidak berkehendak, mungkin saya tidak akan melakukan taat ini. Jadi yang hebat itu bukan saya, yang hebat itu Allah. Eleh deui ta setan teh. Habis akal setan? Enggak. Menyerah? Enggak. Apalagi yang dilakukan? Ngusrukeun urang karakana ria. Hayo atuh babeja ka batur, ajakan batur, upload video, upload status, upload naon we bejakeun ka batur. Dikusrukeun kana ria. Tah nu ayeuna ieu dikusrukeun kana ria supaya jalma nu sajen teh nyahueun katempo amal liha urang teh ku batur. Udah pano ya. Coba we akui lah, lamun urang bageur dere kanyahoan ku batur, bungah sedih. Tunuh Pak, capek. Sarua, jawab atuh jawab. Urang ngobrol ieu mah ngobrol. Lamun urang beres bageur, beres taat, dere kanyahoan ku batur, bungah sedih. Bungah. Padahal mah nu aya manfaatna teu urang ngalakukeun taat kanyahoan ku batur? Ada manfaatnya tidak? Tidak. Yang benci tidak akan rubah menjadi suka, yang suka tidak akan tambah suka. Padahal urang bisa ngalakukeun taat teh ku Gusti Allah. Ayeuna poe ayeuna detik ayeuna kumpul di dieu urang kabehan itu melalui takdir Allah kan. Jadi nggak ada yang hebat, geus emang takdir Allah nah kudu kieu. Nggak mesti apa namanya dibangga-banggakan terlalu berlebihan. Toh semua sudah takdir. Ketika ada keinginan lebih, oh aing ngaji hikam, nyeun status. Nyeun status. Tujuan anu hayang katempo ku batur. Itulah kita terjebak dalam langkah setan yang keenam. Loba jelema nu lepas hayang nama aslah rek naon nyeun status jeung naon babeja ka batur tak manfaatan ieu. Akhirnya terjadi nyeun status. Terakhir datang setan kabur, tidak. Menyerah, enggak. Datang deui setan teh. Apa langkah terakhir yang dilakukan oleh setan? Mengembalikan kita kepada takdir. Jeung naon maneh salat. Da loba jelema nu teu salat ge asup ka surga. Maneh pan asup salat ngalakukeun salat teh hayang ka mana? Hayang ka surga. Sedangkan ari takdir mah geus digariskeun ti baheula. Dina itu teh ning dina hadis arba'in hadis ka-4 jelema teh geus ngabogaan takdirna masing-masing. Bahkan kalau manusia walaupun dia beramal ibadah seperti amal ibadah orang penduduk surga tetapi takdirnya masuk ke neraka, maka dia akan berakhir kemana? Neraka. Kitu ge jelema sabalikna, jelema ngalakukeun maksiat loba tetapi takdirna kudu ka surga mah ka surga. Jeung naon sia teh salat. Da ari Gusti Allah mah mah lautan hampura. Ari cek Gusti Allah kudu ka surga bakal ka surga maneh. Rek naon salat? Saemang maneh nyaho kana takdir maneh. Kan ada perasaan gitunya. Rek naon lah salat dipikir-pikir, maka lamun urang keur karasukan jurig heueuh nya dipikir jeung naon dewek salat. Jeung naon urang salat? Lamun keur karasukan setan tah. Jelema tara salat aya nu ka surga. Jelema sok salat tapi asup ka neraka pabalatak. Hari kitu mendingan teu salat nya. Tah, langkah setan membalikeun ka urang kana takdir. Dijawab. Kumaha cara ngajawabna? Cara ngajawabna memang masalah tempat kembali kita kepada Allah itu Allah yang menentukan, tapi setidaknya kalaupun nanti saya berakhir ke neraka tetapi saya melakukan sholat, itu lebih baik daripada saya masuk ke surga tapi saya tidak melakukan sholat. Kunaon make setan sok disebutna al-khonnas kan dina surat non dina surat An-Nas minal jinnati qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khonnas.
Al-Khonas teh nyata makhluk nu kabur nalika dilaporkeun ka nu jadi gustina. Mantak urang ucapkeun la ilaha illallah eta teh keur ngusir ngagibrikeun setan. La ilaha illallah eta teh keur ngahuskeun setan. Ibarat dina ieu teh mah dina anjing. Itu. Balik di kana hikmahna. Tah, 7 langkah setan ngagoda makhluk versi Imam Ghazali. 7 langkah. Nah, di antara tadi disebutkan bahwa di antara penyakit hate, penyakit nu hese ngubaranana disebutkan di dieu rubama dakholar riya'u, sering terjadi riya teh datang, riya teh merasuk alaika kadiri salira min haitsu la yang dzurul khalqu ilaika, padahal tidak ada orang yang melihat. Yang namanya riya itu kan secara definisi melakukan amal karena ingin terlihat oleh orang lain. Ngalakukeun hiji amaliyah ibadah ku pedah hayang katempo kusaha ku batur, tapi kadang-kadang riya sok datang padahal teu ditempo ku batur. Jelema nu sejen eueuh tapi rasa riya jol dina hate. Nu nempo eueuh, nu merhatikeun teu aya, tapi urang teh asa kumahanya, asa ditempokeun ku batur, padahal mah batur teh teuing merhatikeun, teuing henteu, teuing nempo, teuing henteu, tapi dina hate bijil. Batur teh naon ngaranna merhatikeun ka urang sigana mah sigananya si eta nempokeun ka aing, jadi kanyahoan alusna urang teh. Bahaya eta. Batur merhatikeun henteu, batur nempokeun henteu, tapi urang ngarasa siga diperhatikeun. Kepedean nu kitu teh. Ditempokeun henteu, diperhatikeun henteu, tapi ngarasa diperhatikeun. Itulah riya nu tingkat berlebihan. Kapedean bahasa urang nama. Sering sok ngalaman kurang, osok lah, osok ngan tengaku we meureunnan. Sering lah, komo naon ngaranna. Contohna kieu lah, contohna kieu. Ieu mah kusim kuring kalaman ieu mah sering. Ceuk batur mah sim kuring teh minantuna ajengan jejen. Ngan saumur sim kuring 7 tahun ka dieu can pernah saujung letah begitu berkenalan dengan orang baru yang tahu akan sosok ajengan jejen, urang teh ngaku yen urang teh minantuna. Can pernah ngaku. Kunaon make teh ngaku, mu ngaku lain isin. Hiji waktu sim kuring rek angkat pasaran 2018 ka Jamanis Masjid Ice pesantren Diradul Mantikiyah 2018. Begitu angkat ku istri diajabkeun ke terminal Sukabumi di jalur. Begitu di terminal sim kuring bareng jeung salah satu polisi dari Kapolresta Sukabumi. Biasa sim kuring make samping, make koko sareng rai. Polisi teh heran meureun, rek ka mana Jang? Bade pasaran Pak. Ka mana? Ka Tasik. Ari Ujang di mana? Abdi ti Nagrog. Nagrog mana? Caket sareng Azainnya. Caket. Oh, Bapak ningan apal Azainnya? Oh kan anggota saya ada yang jadi menantunya ajengan jejen. Kayak Pak cik aing teh. Iya maka kucili sorangan ieu mah ya. Anggota saya juga, bawahan saya polisi ada yang jadi menantunya ajengan jejen. Kayak Pak cik urang teh. Manantuna ajengan jejen. Polisi. Eueuh da Pak cik urang teh menantuna ajengan jejen polisi mah eueuh. Wah, anggota saya itu menantunya loh. Yang saya tahu Pak, mantunya ajengan jejen itu baru 5 cik urang teh. 1 orang Cianjur perempuan, yang kedua orang Jampang Surade, nu katilu orang Tasik,
nuka 4 orang Garut, nuka 5 orang Banten. Nah hate teh hayang ngomong nya eta dewek. Eueuh minantun ajeng-ajeng nu polisi ngan geus rek naon ngaranna bijil eta omongan eta. Eueuh Pak minantun ajeng-ajeng nu polisi mah salah sahiji mantuna teh hayang ngomong kitu teh geus na ujung letah. Deuh. Mane ku ngeunah eta lamun diomongkeun. Nganda percuma atuh diomongkeun batur percayaeun moal. Moal saha maneh menjajeng-jajeng boga minantu kos maneh. Tah pada saat da ateul eta teh hayangnya kan hayang kanyahoan hayang katempo kadang-kadang manehna ge teu nyahoeun si polisi teh teu nyahoeun keur ngawangkong jeung minantuna ajeng-ajeng urang teh hayang ngabuka rahasia hayang ngabuka rahasia tetapi dibatalkeun ngabuka rahasia dina ucapan tapi perasaan eta keukeuh we ngagerunek dina hati teh. Coba lamun ku aing dibejakeun baheula nya tapi da manfaatan atuh si polisi ting percayaeun ting moal nganggap gelo heueuh meureunnan. Nah gitu. Jadi kadang-kadang ria itu terjadi pada saat kita tidak diperhatikan oleh makhluk. Batur nyahoeun teu batur merhatikeun teu tapi urang ngarasa siga diperhatikeun. Tuh, mana we abdi mah tarang aku gitu tah. Datang ke pesantren ka Jamanis beres kawin. Aya kurang lebih mupasirina 25 orang bulan Sawal pan pasaran naon ngaranna Umul Barohin. Peda harita can pernah ngaji Umul Barohin hayang ngaji tauhid cek Kang Haji teh cek Kang Haji Ang. Riut teh ngaji Umul Barohin mah. Mohon Kang hayang nyaho riutna. Bener pas datang teh riut. Aku jeung teh kumaha ngaji teh kieu-kieu teuing. Begitu ngawangkong beres pasaran ngaji jeung santri ngawangkong jeung naon ngaranna jeung papada babaturan papada mupasirin eta si naon ngaranna si babaturan teh keur ngomongkeun nya mau kopi mau udud itu tah keur ngomongkeun sosok ajeng-anjejen ari urang di dinya. Oh ari teh ti mana ti Nagrog ti Sukabumi paling mana Sukabumina caket teh sareng azene caket. Oh, mohon caket. Da abdi ge kantos eta kadinya pasaran basa tahun 2015 terakhir. Ingat keneh orang Bandung. Mau disebutkeun ngaranna. Orang Bandung teh babaturan teh. Udah urang ge pernah sih teh pasaran di Nagrog 2015. Eta mah loba anak 7.000 orang atuh 2015 mah. Oh pernahnya mohon. Ari salira di belah mana? Ah caket teh di pengkeureun pasantren. Di pengkeureun pasantren. Lamun dina hate kecil mah hayang aing teh minantuna bebel tapi udah moal percayaeun atuh moal percaya keun pae lah ngan dina hate sok bijil perasaan hayang ngucapkeun hayang khusus ya urang teh kanyahoan itulah ria ngan resep gitu tanipuan batur. Begitu hiji waktu beres pasaran akhir bulan Sawal datang manehna ka dieu babaturan teh orang Bandung teh datang urang rek jarah ka Nagrog iraha kayak malam Jumat gae. Begitu datang teh ka dieu datang ka dieu di belah mana maneh imam maneh di mana eta maneh di mana ieu urang di pos hiji aya santri di dinya aya sabaraha urang 2 minta anter we pangnunjukkeun imah urang imah si Aib mana gitu tah sim kuring nu jadi dieu keneh sim kuring teh 2018 di dieu keneh bumi sim kuring. Begitu datang diantar di bawah meureun ka dieu da meureun pernah pasaran ka dieu begitu datang ka dieu Assalamualaikum salam begitu datang dihareupeun panto ari sia saha bebal ari maneh saha nyaho sahanya cek urang teh ucreug make cicing di dieu teuing saha tanya we lah ka budak tah geus we nama dahar heula ulah waka ngomongkeun itu ieu engke heula ulah waka ngomongkeun dahar ari maneh saha. Begitulah. Jadi kadang-kadang ria mah sering aya dina awak urang teh padahal batur teh nyahoeun. Itu yang lebih berbahaya. Hayang ditempo baturna aya biasa, nu luar biasa mah ngarasa diperhatikeun ku batur padahal batur teh merhatikeun teuing henteu. Eta nu luar biasa mah.
lebih berbahaya nah ditempokeun henteu diperhatikeun henteu tapi asakap diperhatikan wallahu a'lam bishawab. Masyaallah eta itulah penyakit ria. Terus istisrafuka an ya'lamal khalqu bi khususiyatika dalilun ala adami sidqika fi ubudiyatika. Mana cirina jelema anu kaentepan ku sifat ria? Mana di antara ciri orang yang dikenai sedang dibelenggu oleh penyakit ria? Cing ari jelema ria, jelema hayang katempo ku batur pancek tadi oge hayang dikumaha, hayang dimul yakeun, hayang diagungkeun. Kupedah naon hayang diagungkeun, kupedah manehna teh ngabogaan khususiyah. Naon khususiyah teh? Keluar biasaan. Sesuatu yang dimiliki oleh seseorang tidak dimiliki oleh orang lain, itu khususiyat. Urang nyaho batur henteu khususiyat, urang bisa batur henteu khususiyat. Kita mampu orang lain belum mampu khususiyat. Batur urang ibadah batur teu ibadah khususiyat. Maka di antara ciri jelema anu keur dibelenggu ku panyakit ria teh istisrofuka ari hayang dimuliakeun maneh pada saat kamu memiliki keinginan dimuliakan oleh orang lain an ya'lamal khalqu bi khususiyatika dengan cara orang lain itu tahu akan khususiatmu. Maneh hayang dimuliakeun ku batur dengan cara kalian memberitahu orang lain khususiat yang ada pada dirimu. Dalilun ala adami sidqika, itu menunjukkan ketidakbenaran kita fi ubudiyatika, di dalam ibadah kita itu sendiri. Lamun jelema boga kalebihan nu dibikeun ku Gusti Allah teu dibikeun kanu sejen, bari tur manehna hayang batur teh nyaho bahwa maneh teh boga khususiat nu manehna boga batur henteu, dibeja-bejakeun eta teh nundukeun bahwa urang teh can bener-bener jadi hamba Allah. Kalau kita lihat dari sarahnya, ada bahasa dari Imam Syekh Abdul Abbas Al-Mursi, man ahabbadz zuhur fahuwa abdudz zuhur wa man ahabbal khofa fahuwa abdul khofa. Orang yang mencintai keterkenalan melalui keluar biasaan yang dia miliki, maka dia itu menjadi hamba terkenal, bukan hamba Allah. Wa man ahabbal khofa fahuwa abdul khofa. Kalau orang ingin menyukai keterkenalan, maka dia menjadi hamba ketidakketerkenalan. Wa man kana abadallaha fasawaun alaihi adharahu au afahu. Kalau orang betul-betul menjadi hamba Allah, baik dia terkenal ataupun tidak terkenal, itu sama saja. Batur nyahuan syukur, batur teu nyahuan teu kunaon. Rek viral heug teu viral ge teu kunaon naon. Saya bukan mengejar viral, saya bukan mengejar keterkenalan, saya bukan mengejar kepopuleran. Yang saya kejar adalah Allah. Terserah Allah mau membuat saya terkenal, silakan. Kalau Allah berkehendak membuat saya terkenal, boleh. Kalau menurut Allah saya lebih baik tidak terkenal, maka biarkan hukum Allah yang berjalan. Pan loba ning jelema ayeuna mah hayang naon? Hayang viral, hayang FYP, bahasa kolot mah mal ngarti lah. Pokoknya mah 30 tahun kaluhur mah mal ngarti naon FYP, naon viral. Moal mal ngarti. Lamun 30 tahun ka handap eta mah nu diuber eta. Banyak manusia sekarang melakukan hal-hal bodoh, melakukan hal-hal luar biasa. Punya tujuannya apa? Tujuannya ingin terkenal. Coba jelema anu kitu teh. Cing, mana di antara khususiat? Di antaranya
hikmah ieu mah pasti kealaman ku kabehan. Sok upload status WA apa cing urang ge? Sok boga motor anyar, kabeli motor anyar ZX 25R. Cing kira-kira lamun urang boga motor anyar ateul moal urang cing boga motor anyar Ninja Kawasaki Ninja ZX 25R nu hargana kurang lebih 125 juta, dimodif make naon ngaranna knalpot Akrapopik nu hargana 18 juta. Wah, upload itu yuk. Pokoknya nama modif nu hungkul habis kurang lebih 100 juta. Batur teu boga, urang boga, khususiat lain. Khususiat. Pada saat kita memiliki motor baru, boga HP kan? Cing kira-kira eta HP urang lepas moal tina status WA. Begitu turun motor. Moal pasti minimal kata-katana teh alhamdulillah yang diinginkan akhirnya datang. Upload foto, upload jadi status. Loba nu nempo, loba nu komen alhamdulillahnya bla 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 bla. Pan makin loba nu komen teh makin bungan. Dolo atuh aing boga motor anyar yo. Mane mah teu boga, aing mah boga. Osok. Atau nu sederhanana HP anyar. iPhone. HP anyar upload. Nanaon di-upload. Nanaon dijadikeun status. Boga pamajikan geulis. Lalaki kara kawin ari derep pamajikanna teh geulis. Cing kira-kira bangga teu? Bungah teu? Bungah. Kira-kira maka begitu beres akad, beres poe pertama langsung pan pentingna teh nyen selfie dijadikeun status. Alhamdulillah tidur malam ini ada yang menemani. Istisrofuka an ya'lamal khalqu bi khususiyatika eta lamun dina kahirupan sapopoe. Kumaha lamun dina amal ibadah? Dina amal ibadah ge sok terjadi, sok dilakukeun ku salik. Pada saat salik orang yang sedang melakukan perjalanan ruh kepada Allah lalu dia mendapatkan khususiat ngimpi ujung guru, ngimpi naon ngaranna saenggeus misalkan tadina sancan diajar tarekat hirup balangsak, geus diajar tarekat usaha lancar, bisnis maju. Ada perubahan? Ada perubahan. Nu tadina masakat jadi bagja, nu tadina susah jadi senang, nu tadina hese jadi gampang, nu tadina can boga mobil, geus diajar tarekat mah jadi boga mobil. Pan orang-orang teh akan bertanya, hebat euy mana geus diajar dari kirmah jadi boga sagala rupa, nu tadina teu boga jadi boga, nu tadina teu bisa jadi bisa. Naon sih rahasiana? Kan lamun jelema nu poho, kalau kamu mau tahu apa yang saya kerjakan, silakan cek link bio di atas. Kalau kamu mau tahu, saya itu dulu inilah yang saya kerjakan, ini yang saya lakukan, ini yang saya amalkan, ini bla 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 bla. Kunaon make bisa beungar kitu? Aing teh ngamalkeun waqiah teh 40 poe 40 peuting, sapeutingna 40 kali. Maka lamun maneh hayang beungar siga urang, sarua amalkeun waqiah. Dibeja-bejakeun. Padahal membicarakan kebaikan, membicarakan keluar biasaan yang Allah berikan kepada kita, kepada orang lain, itu bukan hal yang baik. Itu adalah hal yang buruk. Karena kenapa dikatakan hal yang buruk? Karena itu akan mengungkap rahasia kita dengan Allah. Yang namanya rahasia itu bagus banyak orang yang tahu atau bagus banyak orang yang tidak tahu? Bagus banyak yang orang tidak tahu. Mantak bahasa karomat baikeun para wali mah ibarat aurat. Sebetulnya para wali itu memiliki karomat itu bukan mereka menginginkan, tidak. Tapi batur kapaksa nyahueun. Karomat bagi para wali itu ibarat aurat. Cing ari aurat kudu ditutupan, kudu dibeja-bejakeun. Ditutupan mal mungkin pan aya we, delo yo aurat urang yo. Mal mungkin kan?
karomat itu tidak baik untuk dibilang-bilang kepada orang lain. Kalau yang mengatakannya orang yang memilikinya. Urang boga ieu nu ngabejakeunna urang. Tetapi kalau seseorang wali memiliki karomat lalu yang membicarakannya orang lain, itu enggak apa-apa. Si anu mah pernah kieu. Mana di antara nu ceuk sim kuring karomahna pangarsa ua saat 2019 saya umroh bulan naon eta teh bulan Rajab asana mah. Bulan Rajab diumrohkeun ku pangarsa Umi. Eta hayang nyium Hajar Aswad teh hese na naudzubillah. Atuh urang pan awak lemet. Ari nu hayang nyium Hajar Aswad loba. Kumaha ieu? Nyabak sakali putran mental. Nyabak deui mental deui. Aya orang nagrog, mangwarsa ngaranna ngomong. Alhamdulillah Kang cenah ayeuna mah dinten ieu mah tos 3 kali nyium Hajar Aswad Pak euy. Aing mah can sakali-kali acan cek aing teh. Nyobaan begitu nyobaan percobaan terakhir Robito ka ua teh. Pak maknya ieu teh datang ke Masjidil Haram teh sakali-kali acan nyium Hajar Aswad. Hayang kumaha ngangseuna eta bau Hajar Aswad hayang nyium hayang ngasaan. Nyobalah, akhirnya saya nyoba lagi. Begitu beberapa meter lagi ke pojok yang ada Hajar Aswadnya itu, tiba-tiba dari belakang ada dorongan. Wah, itu apaan padorong, ada dorongan. Diharapkeun urang teh, maaf bukan untuk menghinakan, bukan. Di depan saya itu ada orang, kalau tidak salah orang Afrika lah. Orang Afrika. Waktu nate teh kurang lebih jam 11 berang, ngejeuna panon poe keur caang-caangna. Dina ieu teh aya kesangan. Tah dina ieu teh tah. Dina naon ieu teh punuknya. Kulantaran teh tukang didorong, sod. Si biwir teh adek kana ieuna eta nu dihareupeun urang. Kaletak kitu tah. Gusti nu agung, Masya Allah, ini minuman luar biasa ini. Ngan aya hikmahna beres kaletak eta orang si Afrika nu dihareupeun urang teh, si eta ge nyurungkeun di kahareup. Nu batur kasurungkeun, urang bisa asup. Dicium tah Hajar Aswad. Bagi saya itu karomah. Dah hese eta teh lamun pitulung teh Gusti Allah mah hese eta teh. Sim kuring nyobaan teh hampir 5 kali sempat putus asa. Da ku awak leutik teh apa nari jelema loba bari badag. Ngan saenggeus robitoh gitu. Karak tah. Alhamdulillah bisa sekali mah. Dan ternyata cuma sekali saja. Rek nyoba deui isukana teu bisa sampai ke akhirna meninggalkan kota Mekah, saya cuma sekali mencium Hajar Aswad itu. Ari mangwarsa mah unggal poe 3 kali. Alhamdulillah. Bisaan cek urang itu. Ari urang teu bisa. Jadi karomah itu jangan dibilang-bilang, keluar biasaan, khususiat itu jangan dibilang-bilang. Ketika kita membicarakan khususiat yang kita alami kepada orang lain, itu bisa menjadi salah satu ciri bahwa kita itu beribadah bukan kepada Allah, tetapi beribadah karena ingin populer, karena ingin terkenal bahwa kita itu hebat. Cukuplah antara kamu dengan Allah yang mengetahui rahasia. Jangan pernah kalian bicarakan apa yang Allah berikan dalam hati kalian. Nu katempo wae oge ulah sok dibeja-bejakeun, boga motor anyar, boga mobil anyar ulah sok dibeja-bejakeun. Komo rahasia ilahiyah nu aya ku Gusti Allah dibikeun dina hate urang, tong sok dibeja-bejakeun. Sabab cek tadi teh orang yang suka tidak akan menambah suka, orang yang benci tidak akan berubah menjadi suka. Terus Ghaib nadhrul khalqi
ilaika binadhrillahi ilaika wa ghayyib an ikbalihim alaika bisuhudi ikbalihi alaika. Cara kita untuk setelah musonib menjelaskan bahwa penyakit itu ada yang mudah untuk diobati, ada yang susah untuk diobati. Di antara penyakit yang susah, hati yang susah untuk diobati adalah ria. Cirina jelema nu sok ria teh nyata sok ngabeja-bejakeun kaluar biasa anu aya dina awakna. Lalu dalam hikmah ini musonib memberikan cara mengobati supaya kita bisa lepas dari penyakit ria. Bagaimana caranya? Ghayyib nadrol kholqi, hilangkanlah pandangan makhluk. Tong sok hayang ditempo ku batur, date ditempo ku batur ge Allah mah nempo. Cukuplah janganlah ingin diperhatikan oleh orang lain, karena tidak diperhatikan oleh orang lain pun sudah ada Allah yang memperhatikan. Ghayyib nadrol kholqi ilaika, hilangkanlah pandangan makhluk kepadamu. Binadrillahi ilaika, dihilangkannya dengan cukup merasa diperhatikan oleh Allah. Orang mau memperhatikan silahkan, orang mau memperhatikan tidak memperhatikan juga tidak apa-apa, karena sejatinya yang menciptakan saya itu sudah memperhatikan saya sejak dulu. Orang mau memperhatikan tidak akan memberikan manfaat sedikit pun, orang tidak memperhatikan saya juga tidak akan mendatangkan bahaya sedikit pun. Cukuplah Allah yang tahu apa yang saya kerjakan, cukuplah Allah yang tahu apa yang saya lakukan. Wa ghayyib an ikbalihim alaika bisuhudi ikbalihi alaika, dan hilangkanlah penghadapan makhluk kepadamu. Batur mau memperhatikan kita, orang lain mau memperhatikan kita, orang lain mau mengikuti kita, silahkan. Orang lain tidak mau mengikuti kita juga tidak apa-apa. Orang lain mau menghadap kepada kita, orang lain tidak menghadap kita juga tidak apa-apa. Yang penting Allah masih mau berhadapan dengan aku. Orang lain mau memperhatikan, tidak apa-apa, tidak memperhatikan pun tidak apa-apa. Yang penting aku tetap diperhatikan oleh Allah. Orang lain mau menghadap kepadaku, silahkan, tidak juga, enggak apa-apa. Yang penting Allah masih mau menemui saya pada saat saya menghadap kepadanya. Jadi lamun cek bahasa ayeuna mah tidak usah mengikuti kata-kata orang lain. Karena orang lain, kita di mata orang lain itu tidak akan ada kata benarnya. Lamun dina tengah nama tah tingali dina sarahna. Mana? Kalau kita melakukan pekerjaan itu ingin dicinta, karena ingin dicintai oleh orang lain, karena ingin mendapat ridho dari orang lain, ingin disukai, ingin dibanggakan oleh orang lain, maka kita itu sedang mencari sesuatu yang tidak ada akhirnya. Paridon nasi goyatun la tudrok wa ahmakun nasi man tolaba ma la yudrok. Ridho dari manusia itu adalah sesuatu yang tidak ada ujungnya. Dan sebodoh-bodohnya manusia adalah manusia yang mencari sesuatu yang tidak berujung. Kita ingat kisah Luqmanul Hakim dengan anaknya. Mungkin Bapak Ibu pernah mendengar atau bahkan sering mengatakan. Dulu ada seseorang bernama Luqman Al-Hakim. Beliau mau memberikan pelajaran kepada anaknya supaya tidak terlalu menghiraukan, tidak terlalu memperhatikan apa yang dikatakan oleh orang lain. Satu waktu Luqman Al-Hakim membawa seekor himar. Mawa naon? Himar. Membawa himar. Himar teh di luhureun eme, tapi di hanapeun kuda, tengah-tengah lah, keledai cek urang nama meureunnan. Membawa himar dengan anaknya melewati kumpulan orang yang sedang berkumpul. Aya tadi nasarahna tinggal stabiloan we. Melewati kumpulan orang yang sedang berkumpul. Tetapi pada saat Luqman Al-Hakim ini
Melewati kumpulan orang yang sedang berkumpul tadi, Luqman Al-Hakim menaiki himar, anaknya di bawah nuntun himar yang dikendarainya. Bapakna naik, budakna nungtun. Katempo ku jelema, cing kira-kira netizen bakal komentar moal eta. Apa yang dikatakan oleh orang yang melihat itu? Oh, babal mah eta kolot temolo. Orang tua gila itu, orang tua tak berotak itu. Masa dia yang dewasa naik, anaknya yang suruh nuntun? Dasar orang tua gila. Komentar pertama, bapak naik, budakna nuntun. Lepas tina komentar, moal. Ayo tuh ayeuna mah, jang naik jang. Akhirnya Luqman Al-Hakim naik, anaknya juga naik. Jadi dua orang menaiki himar yang kecil secara bersamaan, naik duaan. Ngalewatan di kumpulan jelema anu keur ngumpul. Lepas dari komentar orang yang melihat, enggak juga. Dasar orang gila. Sekalian we atuh mang tambahan hiji deui. Kulah kagok kuduaan hungkul, bapakna naik, budakna naik, tambahan hiji deui budak indungna taekeun deui. Salah deui. Ayeuna mah dibalik atuh. Geus kadenge ku budakna, komentar eta. Begitu posisi katilu dibalik. Ujang naiknya, bapak nungtun. Dituntun ku Luqman Al-Hakim. Budakna naik, kelihatan oleh orang yang melihat. Lepas dari komentar, mungkin menurut Luqman Al-Hakim itu sudah benar, tetapi menurut orang yang memperhatikan, naon teh? Eta ku budakku teu molonya ari kolotna nunggeus sepuh kitu, nunggeus bongkok, nunggeus reod, tita nungtun manehna nu jagjag malah naik. Anak durhaka, anak gak bener, anak yang tidak berbakti kepada orang tua. Harusnya bapaknya yang naik, anaknya yang nuntun. Tadi enggeus salah. Ayeuna dibalik salah oge. 3 kondisi sudah salah. Geus jang, ayeuna mah turun maneh. Bapak turun maneh turun, urang tungtun we keduaan. Akhirnya Luqman Al-Hakim turun, anakna turun, ditungtun tahimar kuduaan. Lewat panggih kumpulan jelema nu keur ngariung. Lepas dari komentar tidak, enggak juga. Jeung naon atuh mang mamawa himar. Ari teu ditaekan mah, burung sugan. Ditaekan ku bapana salah. Ditaekan ku duanana salah. Ditaekan ku budakna bapana nungtun salah. Duanana teu ditaekan, himarna ditungtun nungkul salah oge. Itulah ridho manusia. Kalau kita hidup mengikuti apa yang dikatakan oleh orang lain, kita itu tidak akan pernah bahagia. Hayo we nuturkeun omongan batur, capek. Sebaik apapun kita, kalau menurut orang yang tidak suka, kita akan tetap salah. Seburuk apapun kita, tetapi diperhatikan oleh orang yang cinta kita, kita akan tetap benar. Salah-salahna urang katempoku jelema nu resep mah bener. Sabener-benerna urang ditempoku jelema anu teresepen mah bakal salah. Maka jangan pernah naon ngaranna terlalu mementingkan, terlalu memperhatikan apa yang dikatakan oleh orang lain. Kecuali nu mere omongan teh guru. Eta mah kudu diperhatikan omongan batur. Salah praktek salah. Ari omongan ti guru mah, omongan ti kolot bener. Tongsok ditolak-tolak. Nah, kalau kita mau membicarakan tadi kaitanna jeung hususiat, pada saat kita memiliki hususiat, jangan dibicarakan kepada orang lain. Kalau kita mengalami hususiat, ngadak-ngadak, rezeki lancar, usaha maju. Kalau kita mau curhatlah kepada guru. Karena guru itu tidak akan tidak akan memberikan nasihat, tidak akan memberikan komentar buruk. Pasti komentar dari guru itu akan selalu berupa nasihat. Geus ulah dibeja-bejakeun. Mana di antara contoh dulu
ada satu ikhwan, satu kiai lah. Ngambil baiat, ngambil talqin dari Abah Anom. Setelah Abah Anom wafat, beliau bertemu dengan mursyid yang lain, pengamal thariqah juga. Abah Anom masih jumeneng tahun 2010-an. Bertemulah dengan mursyid yang dari thariqah yang sama, cuma jalur yang berbeda. Panggih jeung ngaranna Abah Sukanta Kaduparasi Labuan. Akhirnya datanglah si kiai ini mau mengambil baiat dari Abah Sukanta. Baru juga datang, karak dia salaman, dicarekan ku Abah Sukanta teh. Begitu salaman, babal masih ya datang ke dia. Babenya heula ka guru maneh. Abah Sukanta tahu bahwa murid ini, si kiai ini sudah punya apa? Sudah punya guru. Datang ke Abah Sukanta, rek talqin deui, rek baiat deui. Ieu kiai can izin, can babejak ka Abah Anom. Babal masih ya. Babejak lah babal ka ditu ka guru maneh. Oke datang ke dia. Bikin yang disangka ngerebut murid batur. Akhirnya eta ngahulang kiai teh. Nyahun ti mananya ieu? Itulah koneksi antar mursyid. Coba lamun perhatikeunlah ku ibu bapak sadayana. Di sini ada yang pernah melihat film Avatar The Legend of Aang? Eta pansal nalika si Aang teh keur dirempug ku Raja Api Ozai. Begitu ku dirempug ku naon ngaranna api teh langsung pan tidagor tonggongna teh kana batu. Trek kitu tah. Sampai kana logo biru nate ya. Langsung si ieu nate bercahaya, nyambung kana mursid-mursid sencana. Oh. Eta teh ilmu urang. Ngan ku batur mah dijadikeun film teu ceureugeuna teh. Ku urang mah dipelajari, ku manehna mah dijadikeun film teu ceureugeuna teh. Ari urang teh eta teh ikatan antara satu mursid dengan mursid yang lain. Si Eng memang apa toroku. Oh terus eta teh ikatan antara mursid jeung mursid. Ngan urang mah teu sadar. Ku batur mah eta teh ilmu urang, keyakinan urang. Ku batur mah dijieun film, ku urang mah resep lalajona. Oh kitunya. Nya serunya. Kitu unggul urang mah. Itu. Jadi enggak usahlah memperhatikan kata-kata orang lain. Komentar orang lain itu enggak usah terlalu diperhatikan. Yang harus kita perhatikan itu, yang kita harus utamakan itu adalah komentar dari guru. Terus kagok ketik di man aropal haqqo syahidahu fi kulli sayin. Aya di dieu ajengan ustad nu dilemurna diomongkeun ku batur ku masyarakatna. Naon teh ustad eta mah kitu ningan. Ngajieuna teh kitunya si eta mah. Ulah ku si eta lah ngimaman teh. Eta naon ngaranna teu pati pasohat. Bacaan Qur'anna teu pati pasohat. Ngomongkeun teh di tukang, keder kanyahoan ke urang. Nyeri hate teu? Nyeri. Ngan lamun urang ngabalas omonganana, manehna eta nu ngomongkeun urang bakal rubah jadi resep moal. Gak usah. Yang jelas kalau kita mendapatkan komentar miring dari orang lain, gak usah diperhatikan. Kalau komentarnya itu komentar yang baik, yang bisa membangun kita menjadi manusia yang lebih baik, boleh kita ambil komentar tersebut. Mari terapkan dalam diri kita. Tetapi kalau komentarnya itu adalah hate comment, kita sudah baik tetapi oleh orang lain masih dianggap buruk, ya biarkan. Namanya juga manusia, punya mulut, punya pikiran, punya komentarnya masing-masing. Gak usah terlalu diperhatikan. Tuh. Terus man arafal haqqo syahidahu fi kulli syai'in wa man fana bihi goba an kulli syai'in wa man ahabbahu lam yu'thir alaihi syai'an. Aduh. Sekarang kita kenalan dengan satu istilah namanya ma'rifat, aropa. Secara bahasa aropa itu artinya apa? Tahu. Masdarna
makrifat. Keur di pasantren naon ari makrifat, kamu keur diajar tauhid teh. Naon artina makrifat? Idrakun jazimun bi aitsu laisa ma'ahu taradudun muafikun nasiun andalili pamanggi anu pasti nu teu kena owaging sir anu timbul tina alasan katalar ngan ngartiin teu. Sok bener teu? Makrifat naon? Idrakun jazimun bi haitsu la yasma'u taradudun la. Terus nasiun andalili pamanggi anu pasti nu teu kena owaging sir anu timbul tina alasan kaharti bahasana. Naon ngaranna apal bahasana ngan rek dicerna teh hese da eta teh. Pamanggih anu pasti nu teu kena owaging sir anu timbul tina alasan. Maksudna kumaha? Da itu mah secara definisi. Maka kita sederhanakan aropa atau makrifat itu tahu. Naon cenah? Nyaho makrifat teh. Makrifat ada 4 tingkatan. Kalau kaitan kita dengan Allah, ada yang namanya ma'rifatul asma. 1. Ada ma'rifatus sifat. 2. Ada ma'rifatul af'al. 3. Ada ma'rifatul zat. Ada berapa tingkatan? Ada ma'rifatul asma, ada ma'rifatul sifat, ada ma'rifatul af'al, ada ma'rifatul zat. Mana yang paling luar biasa? Ma'rifatul zat. Contoh kieu. Aya jelema awewe dina grog ngaranna Icih. Aya awewe dina grog ngaranna Icih. Lalu kita tahu dina grog itu ada perempuan namanya Icih. Lalu kita bertanya kepada salah seorang teman kita, "Maneh nyaho teh si Icih?" "Nyaho." "Maneh orang nagrog kan?" "Muhun." "Kamu tahu wanita yang namanya Icih?" "Tahu." "Kumaha beungeutna?" "Teuing nyaho ngaran unggul." Urang nyaho bahwa di nagrog teh aya nu awewe nu ngaranna Icih. Bagaimana orangnya? Enggak tahu. Gimana senyumnya? Enggak tahu. Apa pekerjaannya? Teuing. Kumaha bungkuleukna? Teh nyaho. Berarti orang ini, teman kita ini hanya tahu nama. Maka orang ini sudah makrifat kepada Icih, tetapi makrifatnya itu hanya makrifat sebatas nama, disebut nama ma'rifatul asma. Aya oge urang boga babaturan. Mana orang nagrog kan? Mohon. Di nagrog aya awe ngaranna Icih. Nya aya si Icih. Kumaha teh eta si Icih? Sifatna Icih mah senyumnya itu manis. Kalau dia senyum itu manisnya lebih daripada gula, dia bisa menghasilkan diabetes. Manisnya kelebihan. Nah, jelema nu kadua ieu mah geus nyahoeun kana sifatna saha? Si Icih awewena si Icih teh kumaha geulis. Senyumna manis, awakna montok, susuna badag atulah. Bujurna bahenol. Nyahoeun ieu mah. Berarti orang yang kedua ini sudah naik tingkat makrifat terhadap Icihnya, bukan hanya tahu nama, tetapi juga sudah tahu apanya? Sifatnya. Berarti orang yang kedua. Ma'rifatus sifat. Kita bertemu lagi dengan orang ketiga, teman yang ketiga. Kan kamu orang nagrog ya? Iya. Nyaho awewe nu ngaranna Icih? Nyaho. Kumaha sifatna? Geulis. Apa sih pekerjaannya? Pekerjaannya itu adalah tukang jaga kopi, tukang warung jualan kopi. Apa pekerjaannya? Jualan kopi dia. Di mana? Di pinggir jalan. Jualan kopi. Gimana kopinya? Tidak ada kopi yang lebih enak dibandingkan kopi yang pernah dibuat oleh Icih. Bartender, barista kopi yang paling hebat menurut saya itu adalah Icih. Tukang nyanyian kopi teh ngaran barista lin. Barista paling baik itu, paling enak itu ya Icih. Orangnya manis, kopinya juga luar biasa.
Dan namanya icih. Nyaho ngaran, nyaho sifat, nyaho pagawean. Berarti bukan hanya tahu nama, bukan hanya tahu sifat, tetapi orang yang ketiga ini sudah tahu terhadap pekerjaan yang dilakukan oleh icih. Maka orang ketiga ini sudah naik tingkat makrifatnya menjadi makrifatul af'al. Ketemu lagi dengan orang keempat. Mang, orang nagrog mohon. Nyaho si icih. Nyaho lah. Kumaha gelis kopina ngeunah. Apa yang kamu tahu lagi tentang icih? Dia itu adalah mantan istriku. Coba eta kira-kira bandingkeun jelema kahiji 2 3 4 nu nyahona gagah keneh nu mana? Nu kaopat. Geus nu kaopat mah geus lain ditempo ngaranna, geus teu paduli senyumna, geus teu paduli kana pagaweanana, karena dia sudah tahu kana zatna. Tong boro nu teu katempo, tong boro nu katempo, nu teu katempo ku batur mah manehna mah geus nyahoeun. Ma'rifatul zat. Maka begitupun kita dengan Allah. Aya jelema nu nyaho ka Gusti Allah teh hanya sebatas tahu nama. Mang, agama naon? Islam. Saha pangeranna? Allah. Ma'rifatul asma. Kumaha ari sifat Allah? Teuing. Teu pernah masantren. Kumaha pagaweanna Allah? Teuing. Bagaimana zat Allah? Enggak tahu. Ma'rifatul asma. Ada juga kita orang yang bertanya, agamanya apa? Islam. Siapa Tuhannya? Allah. Bagaimana sifatnya? Allah itu qadirun. Allah itu maha berkuasa. Allah itu maha berkehendak. Sudah tahu sifat. Apa pekerjaan Allah? Apapun yang dilakukan oleh makhluk, itulah yang dikerjakan oleh Allah. Allah lah yang memberi rezeki, Allah lah yang menghidupkan, Allah lah yang mematikan. Tidak ada satupun hal yang terjadi di muka bumi ini, baik yang nampak ataupun tidak, yang terlepas dari pekerjaan Allah. Itulah semua pekerjaan Allah, ma'rifatul af'al. Kumaha ari zat Allah? Nah, ini yang susah. Kalau bisa kita tahu menjadi ma'rifatul zat, kalau kita sudah wusul. Kanjeng Nabiullah Musa wae oge, Robbi arini. Kumate dina Quran, Robbi arini, Gusti, coba tolong perlihatkan zatmu. Cek Nabi Musa, saya ingin tahu loh zatmu itu seperti apa. Apa yang terjadi pada Nabi Musa? Pingsan atuh Nabi Musa. Jadi jangan pernah berharap ingin bisa melihat zat Allah pada saat di dunia. Nabi Musa wae, Nabi nu terkenal galakna, kalangar tuh. Ari urang saha? Maka pada saat orang sudah makrifat kepada Allah, man aropal haqqo syahidahu fi kulli syai'in. Man sing saha jelema aropa anu nyawa eta jelema teh al haqqo kana zat Allah anu maha syahidahu fi kulli syai'in, maka dia akan bisa menyaksikan Allah dalam segala hal. Lamun dina keur bobogohan teh mah, kemanapun ada bayanganmu, dimanapun ada bayanganmu. Naon deui teh syairna teh kitu. Sok lamun jelema keur bobogohan, rek sare inget ka Kabogo, rek dahar inget Kabogo. Pamaji ari Kabogo aing dahar canya. Rek mandi inget ka Kabogo, rek make baju ari Kabogo urang keur naon nyaina. Kitu we. Karena dia sudah tahu. Nah, begitupun kita dengan Allah. Kalau kita memang sudah betul tahu bahwa Allah itu maha melihat, Allah itu maha berkehendak, Allah itu mengetahui apa yang kita inginkan, maka dalam kondisi apapun, dimanapun, dalam situasi apapun, kita tidak akan bisa lepas dari perhatian Allah. Allahu Akbar, wallahu a'lam bissawab. Mungkin dina man arafal haqqo nya beres zuhur ku Kang Padli. Wallahu a'lam bissawab. Shalawat. Allahumma sholli ala nabiyil hasyimi Muhammad wa ala alihi wa
wa sallim taslima. Mungkin hikmah satu